Wa ba'du sareng sabada maca bismillah alhamdulillah shalawat sareng salam. Fayaqulu al-abdu nyarios hiji hamba ngan beda anu diakui hamba mah ngan saukur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Urang mah ngan saukur ngaku-ngaku sebagai hamba Allah. Mudah-mudahan orang diakui hamba Allah. Ayatnya. Al-fakir. Ari fakir teh naon? Daimul ihtiyaz au kasiruhu. Fa'ala yal awal yakunu sifatun musyabbah. Hartosna fakir teh daimul ihtiyaz, langgeng butuhna itu fakir. Atanapi seueur pangabutuhna itu kasebatkeun naon? Fakir. Jadi butuhna teh moal poe itu kekuranganna teh. Atanapi aya mah aya ngan kurang gitu. Itu kasebut naon? Fakir. Bahkan cek Allah, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Urang kudu nanamkeun hate urang bahwa urang teh butuh ka saha? Allah. Cirian dina naonna? Sarahna. Al fakir ila rahmati rabbi. Ieu musannif katawadoan anjeunna sangat luar biasa. Padahal anjeunna teh nyagara ilmuna, ma'rifatna atos biasa ka Allah, tapi anjeunna masih nyebatkeun al fakir ila rahmati rabbi. Butuh kana rahmat Gusti Allah. Benten kadang sareng urang mah tiap dinten dosa ibadah can bisa husu jeung ikhlasna ma'rifat jajauheun urang geus merasa akulah hamba-Mu ya Allah. Padahal mah belum, dan ieu ge musannif nu ma'rifatna luar biasa, ilmuna nyagara, ibadahna geus teu bisa. Hese diturutan kurang ngaranna bahkan kana ieu kitab, tapi anjeunna masih nyebatkeun al fakir ila rahmati rabbih. Butuh kana rahmat Allah. Ka urang oge kudu ditanamkeun rasa butuh kana rahmat Allah, sabab nikmat lamun urang geus meunang rahmat Gusti Allah ayeuna bakal meunang naon? Surgana Gusti Allah. Ihsanuhu iradatuhu wa ya'ala awal. Jadi kasayaan Allah. Jadi Allah teh selalu nakdirkeun sae eta ciri jama meunang rahmat saha? Allah. Lamun Allah selalu nakdirkeun sae ka urang teh selalu aya dina ibadah, hate tenang, selalu narimakeun takdir Allah, iman kana qada qadar, mulus rahayu berkah salamet. Maka itu ciri jama anu naon? Meunang rahmat Gusti Allah. Minimal urang dibere tenang hate walaupun situasi kondisi cek batur mah urang teh penuh dengan kekurangan, tapi hate tenang bari aya dina posisi ibadah, itu berarti ciri jalma cenah cek dohirna meunang rahmat Gusti Allah. Itu ciri jalma anu meunang rahmat Allah mah. Dibere hate tenang bari dina ibadah. Itu ciri jalma meunang rahmat Allah. Ngalamun dibere tenang tapi dina maksiat, contoh jelema tenang tapi dina maksiat, itu ciri jalma rek meunang bebendu Allah. Lamun jalma tenang dina ibadah, itu ciri jalma rek meunang rahmat Allah. Jadi ketenangan ibadah jeung ketenangan ibadah itu mengaruh karena rahmat Gusti Allah. Ciri eta sebuah ciri. Al muta'al anu luhur. Naon makna muta'al teh? Allah al-muta'al al-munazzah an kulli ma la yajuzu ta'ala. Anu dibersihkan tidak setiap perkara anu tawanan ka Allah. Ya, itu dibersihkan Allah. Seperti mana? Sifatan orang musyrikin. Mata dina doa kumaha? Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci, maha bersih Allah tina perkara orang-orang kafir anu geus nipatan.
Kan orang kafir mah aya Tuhan anak, Tuhan ibu, Tuhan bapa. Tah subhanaha dibersihkeun al-munazzah amma ya sipun itu tewenang dengan Allah, mustahil bahkan dengan Gusti Allah. Saha nabina Muhammad, hari Muhammad teh wa ismu syekh, Muhammad teh ngaran syekh. Ngan syekh teh hartosna aya tilu kan makna syekhnya dina rohbiah diterangkeun. Hiji makna syekh teh pedah seueur naonna ilmuna, sok sanajan budak leutik tapi pinter ngajina, jago dalarna sagala ilmu kapaham, eta budak leutik umur 7, 8, 10, 11, 12 tahun bisa disebut naon? Syekh ku pedah naon? Ilmuna, seueur ilmuna. Biasa disebut syekh teh ku pedah geus kolot. Batasana sabaraha tahun? Jeung dina bajuri dina sarana aya bahasana teh tiplun, aya syababun, aya syekhun. Lamun tiplun budak, lamun syabab berarti pemuda, lamun syekhun kolot. Batasan syekh sakumaha? Yuswa 40 kaluhur. Maka karena disebut syekh. Tak lamun urang disebut syekh ulah terlalu ato, bisi pedah wajah urang katingali naon? Kolot. Katilu mana syekh bisa disebut jalma anu beunghar. Itu disebut naon? Syekh. Itu jalma anu beunghar. Bro di juru, bro di panto, rumah bertingkat, mobil sedan ban kilat, emas berkorat, kayak tahu deui nya. Kudu aneh kan. Ras Muhammad teh Syekh ismu Syekh bin Asy-Syafi'i. Nah, jadi ramana teh saha Asy-Syafi'i, lain madhab imam. Ramana namina Syafi'i al-Fudhali. Ya. Al-Fudhali nisbatun ila imamil a'immati Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dinisbatkeun ka Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Jadi nama Imam Syafi'i teh saha? Muhammad bin Idris. Wa qalu Asy-Syafi'i ismu walidi Syekh. Anu dimaksud ku Asy-Syafi'i teh nami ngaran Syekh, berarti aki bapana nya. Bapana teh namina saha? Asy-Syafi'i al-Fudhali. Dina sabab dinisbatkeun ka Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Lahirna tahun sabaraha Imam Syafi'i teh? Tahun 150 Hijriah. Saur anjeunna sa'alani parantos nyuwunkeun ka kuring badu ikhwan. Lamun ayeuna mah naon request anjeun teh katingali dina kajuhudan jeung kamaripatan dina masalah bab ilmu tauhid. Ayeuna abdi bade nyuhunkeun ceuk ba'dul ikhwan babaturan atanapi rerencangan atanapi orang anu percaya ka anjeunna nyuhunkeun kudu al-alifa risalatan, kudu ngarang kana hiji risalah hiji kitab. Jiga urang ningali babaturan pinter, jigana anjeun mampulah nyieun naon? Nyieun buku atanapi lieur-lieur teu nyieun buku mah tos we kisah anjeun mah kan rumit, kisahkeun dina naon? Buku jantenkeun naon? Novel. Bisa wae nya. Soalna anjeun mah alus nulisna, alus nyieun ngarangkai katana. Tah kitu nya. Kieu bukuna urang jualan pake naon? Modal mas kawin bisa. Aya nu kitu nya. Atanapi urang resep nyieun terjemahan. Sok nyieun. Cenah urang mah urang serada jago ieu. Nerjemahkeun kitab Kifayatul Awam, kitab Kifayatul Atqiyah, kitab Bajuri, kitab Alfiyah, tulis kurang terjemahna nya. Geus beli ketik, dicetak, jualan, payu eta teh. Nya. Insyaallah. Atanapi urang teh asa jago ieu dina ngalogatan, jual kitab logat. Nya. Da teh hese ayeuna mah hayang naon teh? Ilmu mah nu hese mah hayang barokah jeung manfaat. Gampang aya ilmu mah, muka HP aya ilmu nu dakwahnya. Muka ITV aya nu dakwah, muka YouTube aya nu dakwah, muka IG aya nu dakwah, muka Twitter aya nu dakwah. Dakwah eta teh untuk obrolan tulisan dakwahna teh. Loba ayeuna mah gampang hayang ilmu mah. Kitu nya. Ngan hayang berkah jeung manfaat eta tetep melalui saha? Guru. Itu muwajah sareng guru. Maka hati-hati jagalah perasaan hati jeung hatena orang guru. Simpanlah
kepalamu di bawah kakinya guru. Risalatan tah, aduh anjeun teh asa pantes ieu ngadamel naon risalah gitunya, ngaran hiji naon kitab naon ari risalah ma istamalat ala masailah qoli latin min panin wahidin, perkara anu ngurung kana masalah anu kecil tina satu pan. Jadi luang lingkupna risalah mah emang kecil nya, perkara anu ngurung kana masalah anu kecil tina satu pan. Berarti masih kene pongpet naon luang lingkupna naon mah risalah mah nya. Jadi tidak terlalu meluas melebar, tetapi hanya sebagian dari satu pan. Masalah yang kecil dari satu pan. Wal mutasor aya di naon mutasor mutasor mama istamala ala masaila qalilatin min panin au pununin, perkara anu ngurung kana masalah kecil tapi tina beberapa pan. Rek tina satu pan, dua pan, tiga pan, berarti mah ada naon ada lowong. Tadi mah pongpet naon ada lowong, luang lingkup nana teh maksudna. Wal kitab aya di naon kitab, ari kitab mah perkara anu ngurung kana masalah anu kecil atanapi loba tina pan hiji pan atanapi beberapa naon pan. Jadi kitab leuwih naon lebar. Berarti lamun di rankingkeun, lamun risalah mah luang lingkupna kecil, lamun naon mah muhtasor mah rada badag tina risalah tina beberapa pan. Lamun kitab mah wadang. Nah eta nya di risalah mah parawan, muhtasor boga budak hiji, kitab berarti boga budak 10. Jadi luang lingkupna kitu. Jadi batasan ieuna kekuasaanna misalna meureun aya kampung itu naon? Kampung naon? Risalah. Aya desa itu naon? Muhtasor. Aya kitab itu naon? Negara atanapi bisa wae kadituna kecamatan. Itunya hartos teh kampung, desa, kecamatan. Aletik teh cenah ibaratkeun aya ka negara kadituna biasa wae. Hartos teh di ranking ka hiji risalah kecil, ranking kadua muhtasor, ranking katilu kitab. Berarti anak pertama kitab, anak kedua muhtasor, bungsuna naon risalah. Fi tauhid anjeun teh pantes tuh mata risalah akhusu, risalah khusus. Wal kitab amu, kitab leuwih am. Ngan wal mutasor amu mina risalah, ngan mutasor leuwih umum tinimbang naon risalah. Wa akhusu mina kitab bahwa usatuha pang khususna tina kitab nyata pang tengahna, pang kitab kita pang tengahna nyata naon berarti mutasor kala risalah. Fi tauhid dina ilmu naon tauhid. Penting ayeuna ilmu tauhid sebarkeun ku anjeun ilmu tauhid, sabab loba jelema ayeuna pemahamanna kaluar tina Ahlussunnah wal Jamaah. Jeung kadang ayeuna mah nya dina jamaah-jamaah anu nyampaikeun agama jarang masalah naon ngabahas ilmu tauhid. Penting padahal mah dibahas ilmu naon akidah heula keyakinan ilmu tauhid. Kadang mah kan nu dibahas teh lain urusan-urusan anu penting. Itunya kadang anu teu penting. Pajab tuh kulantaran anjeun naon nyuhunkeun ngabahas ayeuna kadang ngabahas hiji risalah martelakeun ilmu naon tauhid. Jadi cek musannif mah teh risalah teh leutik. Cek urang kan lieur nya. Kan dina ieuna loba mantekan sabenerna mah teh kudu diperinci ini dibahas deui. Dina masalah naonna mantek antara alam mutagoyir wa kullu mutagoyir hadisun yuntiju anal alam hadisun. Itu loba naonna mantekan kudu make otak anu cerdas nya, kudu berpikir teu cerdas oge minimal mikir urang teh nya kapaham naon anu dimaksud ku musannif. Tapi cek musannif mah ieu teh risalah yang kecil tah aya nu nyuhunkeun badu iwan nya dicumponan ku musannif da eta mah kudu kitu. Lamun batur butuh ka urang semampuna urang naon nyumponan ulah sampekakeun urang teu nyumponan bari urang mampu kajaba urang teu naon teu mampu. Contoh batur butuh pertolongan ka urang, aduh pannuliskeun anu pannuliskeun semampuna asal nulungan anu lain mah siap gitu kan. Batur butuh duit ka urang boga urang bere injem atawa dibere sekalian kudu. Batur butuh solusian gitu kan. Batur butuh bantuan tenaga
bantuan kurang wajib eta teh nyumponan pangabutuh batur lamun urang nyumponan pangabutuh batur ku Allah bakal dicumponan pangabutuh saha urang batur butuh naon jodoh ka urang nya urang jadi solusi lah saya ting manggeus ka urang wajib tuh jadi wajib kayak gitu musonef gitu nya musonef ge nyuhunkeun hiji masalah pangarap hiji kitab hiji risalah pajab tuh ku musonef di subhanada disumponan perlu dicumponan ada kira-kira bener mah nya komo ieu mah rek syukur afiah tadi cumponan hari geus janji segala rupana tah eta pentingna urang ayeuna berkomunikasi dalam satu bidang tertentu kemana langkung ila dalika nahyan wa alama nah maksud kana seueur anu ilmuna Syekh As-Sanusi tah Syekh Sanusi teh alamah teh nya ilmuna seueur nya amalna seueur jadi ilmu diamalkeun itu alamah nya lamun alim hukul mah anu boga ilmu kakara boga ilmu lamun alamah nya ilmuna seueur nya diamalkeun aya pentingna ngaji teh supaya urang naon apal mata lamun urang rek manggil marilah kita persilahkan dengarkan tausiahnya oleh Syekhuna Al-Alim Al-Alama Al-Mutabahir Al-Arif billah wa komo gitu mah minimal aya Al-Alim Al-Alamah benar teu urang nyipatan hiji jalma Al-Alim Al-Alamah lamun urang rek nyipatan hiji jalma Al-Alim Al-Alamah ilmuna bener teu amalna bener teu kakara disebut Al-Alim Al-Alamah ta ieu mah Al-Alim Al-Alamah leuwih ti bener ceuk syariat mah nyaeta sa Syekh Sanusi dina naklir Al-Barahin saha ari Syekh Sanusi teh Abdullah Muhammad bin Wali As-Soli Yusuf As-Sanusi madhabna madama liki orang Maghribi ari Maghribi teh mana Maroko Maroke nya anu di mana di Maroko teh ayeuna loba ahli dalam bab ilmu hadis mata lamun sakola kaditu bisa gelar LCMA gitunya urang teu sakola di kaditu ge moal pakameunang gelar MA mah asa neangan we kanu budak ajengan MA kan jadi mantu ajengan naon gelar maneh MA mantu ajengan sok sanajan teu pasantren ka Maroko atawa Maroke Maghribi ya atawa mas santren ka Huda kita jadi SH santri Huda gelar naon maneh gelarna SH santri Huda jeung naon jeung MA mantu ajengan santri Huda mantu ajengan wah SLCMA hebat eta nu kitu arti masani jadi urang kudu cerdas lamun urang lain budak ajengan urang pun jadi naonna ajenganna lamun urang teu boga pasantren kawin jeung jelema anu boga pasantren kajaba urang siap ngarintis nyeun di naon pasantren nyeun pos 2 alus eta mah wa liman adhar arumana artil masani Imam Sanusi teh nyata orang Til Masani orang Maghribi jalmi anu ngadohirkeun bihi adin anu ngadohirkeun agama di masana duy kakeun ayeuna kan nya wa tabahar bil ulum bahkan anu nyagara naonna ilmuna kula dina naonna minawaro kawarwanana wazuhdi goyatul kuswa kazuhudanan pikakeun antekna wah warona geus teu diragukeun zuhudna geus teu dimangmangkeun wa talibu kasiratun masyhuratun bahkan kalangan Imam Sanusi itu sangat seueur bahkan masyhur qala ayujada ala wajil arti talibu bahkan hese neangan karangan sapertoskeun anu dikarang ku Imam Sanusi dina pada yupidu ma'rifat Allah bil barahin dina pada maedahkeun bisa ngamakripatkeun ka Allah ku nganggo dalil. Jadi karangan-karangan Imam Sanusi itu sangat naon luar biasa teu aya tandinganana cenah ceuk musannif oge karangan Imam Sahate Imam Sanusi anu mana Imam Sanusi teh ngadohirkeun kana agama nyagara dina ilmuna juhud jeung warona geus teu diragukeun jeung dibimbangkeun karanganana oge sangat masyhur bahkan karanganana ge seueur bahkan karangan Imam Sanusi itu bisa maedahkeun kana marifat ka Gusti Allah di zamanna terutama dina bab ilmu tauhid. Kantun kena Imam Sanusi nyaeta dina dinten Ahad tu pieu yaumal Ahad sabada naon asar min asar tahun ka-18 di bulan Jumadil akhir dina tahun ka khamsun watis ina wasamanutul abwa nyata dina tahun 800
Yuswana Imam Sanusi sabar tahun. Situ salah susit tu nabati sabar tahun. 60 tahun. Ya Yuswana anom kene sami sareng bisa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang panjang umur teu. Murah hayang panjang umur kudu boga hanca. Hanca naon? Hanca yen kobong, hanca ngawuru, hanca kitab dan supaya panjang naon umur. Kita kan ya Allah ulah dimautkeun abdi gaduh kene naon. Hanca itu kobong can beres, ojaban can. Ya, mondasi deui can. Ya. Itu kan orang kudu boga naon? Hanca meh panjang umur. Tingali bangunan di tahun da aya bangunan anu dibereskeun secara maksimal. Ngaja supaya boga hanca. Can beres kieu ngabangun tuluy supaya batur tuluy ibadah. Jadi kudu boga hanca. Nanti urang ngaji, tuluy ngaji pikeun can seep can leungit nyawa mah dina awak urang. Ulah eureun naon? Ngaji. Urang ame boga naon? Hanca. Ke di akhirat urang teh kan Gusti abdi gaduh hanca ieu can beres. Wayana Gusti hanca abdi can beres, gentosan ku ganjar anu sae dibaekeun ka malaikat. Malaikat bere eta jalma tukang ibadah tukang ngaji. Tak maaf urang kudu jadi tukang naon? Ngaji. Dina anak lieu baroin gue ani bidali bizani badu. Ta ieu kuring mah cenah ngadalilan kalawan anu dituduhkeun ku naon? Ku dalil. Ngan peda cek musannif wajib tahu dia ilmi. Ngan peda ieu anu dikarang ku musannif ku Syekh Al-Qudoli. Ieu kitab teh jadi cara urang mah sesuai jeung sakumaha kitab anu dikarang ku Imam Sanusi. Lamun cara urang mah dina katana, dina barisa emang rada ngajiplak gitu nya. Tidak ngarangan Imam Sanusi. Hari urang ngajiplak lain. Nya kabeh ge ngajiplak. Ulah guru urang ngajiplak ti guruna ngajiplak ti guruna. Tuluy ti para wali tilu para sahabat-sahabat Rasul ti malaik Jibril ti Gusti Allah. Mata aya istilah naon? Ustad foto kopi kan bae tong dihinakeun da kabeh ge jalma mah naon foto kopi ngajiplak bener teu oh jalma ngaran kitab lain ti guruna itu kan jadi setan kana teh hartos teu maksud jadi urang ulah panati justru lamun jelema ayeuna loba ngajiplak aya kahayang da kabeh ge meunang naon ngajiplak bener teu ya jama jago nyeun buku pasti manehna ningali buku nu lain eta ge ningali di buku nu lain eta buku nu lain tuluy kitu hartos teu ta ieu teh musannif ieu nu nyariosna anjeunna ngarangkeun ieu kitab itu meunang naon ningalian tina kitab-kitab anu sanes termasuk kitab Imam Sanusi gitu kan dak tong gagampangan wah maneh mah ustad naon KTP no fotokopi teu alus baca aya kahayang da kabeh ge jelema mah fotokopinya bener teu sok murid pasti fotokopi ti guruna nya tina akhlakna tina bahasana ta guruna eta guru urang teh fotokopi di gesahana ti guruna fotokopi ti guruna tah mata ulah panati wah cenah aya naon aya istilah ayeuna maneh mah apa teh di mana nurutan bahasa guru nya halus atuh keun bae nya nurutan bahasa da kabeh ge jelema mah pasti nurutan bahasa naon batu termasuk Rasul tisa ti malak ji Jibril tisa ya Allah nya kabeh oge jelema mah naon hasil tina fotokopi kita pengsombong jelema tingali atuh urang nya urang mah lain tina naon tina fotokopi besok aya gitu kan ya urang mah ngaji nahwu sorop ari ngaji nahwu sorop di mana eta ti ulama berarti fotokopi ti saha ulama ya ulah sombong aya jelema anu kitu nya aya jelema sok-sokan mahenana jago sorop jago naon nahwu kitu nya eta mah cenah lain kiai lain ajengan sabab teu ngaji jurumnya jeung pijan mun ngajiplak ilmuna ge tina Mbah Google ci ari mana eta ngajiplak ngaji sorop jeung jurumnya di mana berarti di Syekh Ahmad lan Alfiyah bisa 5 berarti ngajiplak gitu kan beureun beda barokahna eta kembali deui cek tadi ilmu mah gampang di teh ngan nu hese mah naon barokah ilmu teh hese tapi neangan leuwih aya nu leuwih hese naon manfaat jeung barokahna eta leuwih hese
Ngeteangan tacek musonib oge memang kuring teh ieu teh ti Imam Sanusi ngan ditambahan karena ngajelaskeun li ilmi. Karena ilmu kuring. Jadi emang ku musonib penjelasan aya ditambah-tambah. Ieu kitab teh menang naon? Menang nurun, al ilmu nurun ganya. Al ilmu nurun. Ilmu teh cahaya cek mana nama, tapi iman nurun cek Sunda. Al ilmu nurun, menang nurun tina kitab Imam As-Sanusi. Tapi ditambahan cek musonib teh penjelasan ku ilmu kuring, pengetahuan kuring emang aya salianti anu di Imam As-Sanusi. Wajar eta. Contoh, urang menang penjelasan alfiah misalnya ti guru atau penjelasan awam ti guru ditulis penjelasan teh, tapi ku urang teh asa kudu ditambahan ieu beda penjelasan ti guru mah teu aya kata a i u misalnya tambahan teu naon ari matak memperjelas mah lamun rek ditambahan penjelasan ti guru kurang ditambahan asa dengan catatan matak memperjelas ulah sotek ieu ditambahan kurang ti guru karah lain memperjelas justru memperrumit mempersulit ulah gitunya kamu ngahesekeun ka batur nu macana nama teu naon ari kira-kira matak naon jelas mah kata-kata ti guru ge tambahan lamun ayeuna bener matak memperjelas da guru ge bakal didoon ari kira-kira leuwih naon mah leuwih ngarti jeung leuwih apik jeung leuwih jelas mah da guru ge mungkin aya naonna salahna da guru ge lain malah ikat pasti aya salahna mata lamun salah wajib ku murid oge dikumaha dibenerkeun dengan catatan make adab tata krama biku sudah ada tolib tuh musonib oge apaleun. Jadi supaya leuwih ngarti ka jalma anu belajar matak cek musonib kuring rek leuwih jelas. Ieu teh cek musonib geus jelas. Kan kulantar urang tanggapana otakna bodoh penerimaana telmi telat naon mikir atana pilodi loading urang mah matak can ngarti keneh wae teu naon nya. Tuluy we urang apalkeun. Cek musonib geus jelas ieu teh geus karingah waapkeun ieu teh. Teu kudu macul deui, teu kudu masak deui, karingah waapkeun cek musonib geus jelas. Bajaat bihamdillah tapi sok sanaos kitu anjeunna datang muji ka Gusti Allah ngaran kana ieu hiji resa lah anu merdelakeun nyata pikeun netepkeun majidatun nya majidatun pikeun saha pikeun kifayat nyata kita pikeun jamaah anu awam matak dinamian kifayatul awam maka khawas ari awam teh hartosna anu ngalawanan kana cerdas nya itu awam. Jadi cukup eta pikeun bodoh mah urang teh tapi anggar urang teh naon teu ngarti berarti urang teh bodoh pisan ya. Jasa kieu teh geus disuguhkeun porsina keur nu bodoh tapi urang teu ngarti keneh. Oh berarti urang tong hayang sombong jeung takabur hayang sebut khawas. Urang teh awam mina awam. Tidak pada urang naonna bodoh. Tah ieu teh al khawas kan al awam itu aya naonan alif lam. Itu nandakeun kana bahwa nu awamna nu kumaha nu khawasna nu kumaha contoh bahwa orang susuci teh kudu bil mai make alif lam lin al harfu tarifin awil lamu faqat kana matun arab tabul upami kalimah nganggo alif lam itu semakin bilago jeung semakin khusus nya susuci teh kudu kucai bil mai atawa bimain bil mai dalam arti lamun susuci ulah sembarang naon cai ulah cai kolomeran ulah cai kokotor ulah cai sprit cai susu cai kopi ulah bil mai ku cai anu naon tangtu khusus cai mut lah mata bahasana bil mai nganggo alif lam itu nandakan menghususkan cai teu sembarang naon cai taya ge al khawas jeung al awam itu teu sembarang al khawas jeung sembarang al naonna al awamna dalam arti al awam di dieu teh jeung al khawas di dieu teh orang-orang anu tertentu anu dipilih ku Gusti Allah bisa memahami kana ieu apa idul imam mata bersyukur urang beruntung lamun urang dibere nyaho ku Allah hakikatna syariat guru urang bisa apal kana dalil aku idul imam itu hakikatna kanyaah ti Gusti Allah rezeki anu sangat luar biasa. Contoh orang dalil sifat wujud apa dalil sifat kiram apa dalil sifat bako apa itu anu berarti Allah merenyaho ka urang di saat orang-orang lain tidak bisa diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala itu diberenyaho ku Allah. Urang kudu bersyukur anu wajib tina ilmu kalam teh ilmu tauhid ya ilmu fikih ilmu biasa ilmu tauhid ilmu aqaidul iman itu ilmu naon ilmu kalam kadituna sumberna ilmu tauhid fikih tasawuf tadina tina al Quran mata
pondasina tauhid. Maka cek musannif ka Allah unggul nyukuring nyuhun keun mudah-mudahan manfaat. Naon sababna? Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sabab Allah anu bakal nyukupkeun. Mana cenah manfaat teh di alam tutroh wala tumal batu toli. Tah, kade urang ulah sembarangan tutroh ulah sembarangan nganggurkeun batu toli. Balik tah hiji manfaat teh tinggalian. Watakro kadua baca au taktub katilu tulis payasul biha annapul adim lamun kurang geus ditingali tuluy dibaca tuluy ditulis maka bakal menang manfaat anu naon al adim manfaat anu agung ya eta dina qaulu ayat wa hasbi Allah anu mahan anu nyukupkeun iklam anau yajibu ala kulli muslimin wajib ka setiap jalma naon muslim. Yajibu di dia wajib naon? Wajib syar'i. Nya, notok ka saban-saban babatok. Nya can kana wajib akli, karek wajib syariah. Urang sebagai muslim ngayakinkeun nekadkeun ngamarifatkeun wajib syar'i. Berarti ma wa'adallahu fa'ilahu bisawabi wa tawadallahu tarikahu bil iqabi. Nya, berarti wajib lamun teu doraka. Nya. Tapi cek hiji kieu mah cenah di dieu teh panheulana wajib ka manusia teh naon? Alma rifat awalu wajibin alal insani marifatul ilahi bistiqani wangheulana anu wajib ka manusia marifat ka Allah marifat jadi wajib pangheulana eta tapi cek kieu di mana naon an-nadru al-musil ilayha mikir anu matak nepikeun kana naon marifat sebelum marifat mikir heula nya cek hiji kieu mah tapi cek hiji kieu di mah al-qasdani sebelum mikir kudu aya maksud heula ari maksud mikir mah moal bisa naon mikir cek kieu anu sanes nya nganu jelas wajib urang mah rifat. Nah marifat didinya mikir kula lu mikir heula atana pitu ngamaksud heula rek naon rek mikir berarti lamun dirutuykeun mah nya hiji beureum ngamaksud heula dua mikir katilu bakal hasil naon makrifat kartos teh kasaha wajibna marifat teh ka setiap jamaah anu muslim saha anu muslim teh urang sabab urang kudu marifat nya beda jeung ahli patroh. Ari ahli patroh mah itu teu wajib marifat sabab ahli patroh mah kosong tina kana kanabian matak jalma anu patroh mah disalametkeun hatanab asa rasulullah mah kunna mu'adzabin hatanab asa rasulullah jadi moal disiksa ahli patroh mah sehingga diutus saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana ibu ramana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman Nabi Isa Tosef zaman kajian Nabi cacat dan Rasul cacat diangkat jantan Nabi apalagi ramana Nabi Isa yuswana ayeuna ngantulkeun saat ketika Rasul aya dina kandungan jantan sahana ibu nah berarti ahli rahmatan disalamatkeun tina neraka sahana ibu rama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ahli patroh ngan sabada diutus Rasul maka eta mah kudu iman ka Rasul bahkan salah robawi ya Allah abawi bahkan cek sabalik kaum mah Rasul teh ngadoa ka Allah dongkap ka kuburan ibu ramana ngadoa ka Allah tuluy Allah ngabangkitkeun deui saha ibu ramana Rasul hidup deui ku kakawasan Allah tuluy ari mah ngucapkeun dua syahadat fa aman nabihi summa amatahu tuluy ngaradulkeun deui saur kisah ayeuna riwayatna saha Siti Aisyah anu mana Siti Aisyah teh istrina saha Rasul anu seueur ngariwayatkeun naon hadis ya seueur ngariwayatkeun hadis matak lamun dina bidang pengajar jeung bidang ilmu Siti Aisyah lamun bidang berkorban harta itu adalah Siti Khadijah matak pikeun lalaki engke lamun boga pamajikan tanya rek jadi Siti Khadijah rek jadi Siti Aisyah lamun rek jadi Siti Khadijah korbankeun harta ridokeun salaki pikeun berjuang jeung agama lamun jadi Siti Aisyah barengan salaki ngawur nah Rasul ge kitu Rasul milih Siti Aisyah sebab cerdas supaya memahami ilmu naon
hadis, dina keseharian sah Rasul. Matak aya tertulis kitab Qurratul Uyun, kitab Fathul Ijar, kitab Ukudul Ijen. Itu nandakeun bahwa anu keseharian sareng Rasul teh saha? Siti Aisyah bisa tahu itu di rumah Rasul, cara mandi Rasul, cara bebersih Rasul, cara berhubungan Rasul. Dina hadis riwayat Siti Aisyah, kata Rasul milih di kakak Siti Aisyah, sebab Siti Aisyah orang yang cerdas. Rasul milih ke Siti Khadijah, sebab Siti Khadijah siap berjuang berkorban, mengorbankan hartana kanggo Islam. Ya, saya ingatkan Siti Khadijah engeng salam di saha? Di Allah. Sebab geus berkorban hartana, tulang-tulang Siti Khadijah ge boleh digali pikeun sasana saha? Perjuangan Rasul ketika Rasul berjuang untuk melewati lautan. Maka silahkan cek Siti Khadijah, tulang-tulangku gali untuk menjadi jembatan. Itu bakat kunaona cintana Siti Khadijah ka Rasul supaya bisa ngantulkeun rela ridho tulangna dijadikeun jembatan bikin perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta alus pamajikan awewe anu kitu alusnya. Kita jadi Siti Khadijah jadi Siti Aisyah. Ulah arah awewe teh anu naon halang-halang nya kana berjuangna. Salajengna Muslim di dieu teh saha? Muslim teh hartosna nu pasrah. Wajib nganyaokeun kana akidah anu 50. Rek dalil tafsirnya atawa dalil ijmali. Nu 50 teh mana? 20 wajib di Gusti Allah, 20 mustahil di Gusti Allah, wa nahi ji 4 wajib di Rasul, 4 mustahil di Rasul, wa nahi ji wasbaraha. 50 apa itu? Wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi ilmu bin nafsi wa daniyatul tiradat ilmu haya sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Ya 50 pokok namanya termasuk ayana mustahilna, 50 termasuk anu wenang, 50 termasuk anu di Rasul wajib mustahil di Rasul. Dalil tafsir jeung dalil ismalina kudu apal. Bahkan cek badung disyaratkan nganyahokeun dalil tafsir. Ya, dalil anu perinci anu sangat detail supaya orang semakin yakin ka saha? Ka Allah. Tapi dengan catatan nganyahokeun dalil tafsir tambah yakin ke Allah. Lamun kira-kira teu tambah yakin ke Allah mah geus we cukup dalil naon? Ijmali. Bisi karena kasasar. Seperti kan mujassimah, semakin terlalu mendalami dalil timbul jadi pula simpang kena mujassimah. Jadi sasar akhirna. Mata kira-kira mata sasar nganyahokeun dalil tafsir, geus we dalil ijmali. Allah teh aya teu aya. Sebenarnya hiji mana dalilna qul Allahu ahad geus gitu. Allah teh aya teu Allah nu nyiptakeun naon? Lain jeung bumi madalina qul marabus samawati wal ard. Allah teh beda teh jeung makhlukna beda. Mana dalilna lain kamisli syai'un. Allah teh jeung mana kalawadat mana dalilna Allahu la ilaha illa huwa. Cukup sakitu. Kira-kira matak naon? Sasar. Tapi cek badung mah lamun kira-kira teu matak sasar justru semakin yakin kau kudu dikanyakeun naon? Dalil asulina. Tidak jihad naonna? Oh, tidak jihad alam. Alam teh anyar. Sakur anu anyar pasti anu nganyarkeun. Oh, berarti Allah teh ayeuna qadim. Sabab Allah anu nganyarkeun kana naon? Alam. Tuluy alam butuh kanu nganyarkeun deui. Nu nganyarkeun butuh kanu nganyarkeun deui. Sanu nganyarkeun alam? Allah. Tah, lamun kira-kira teu matak naon? Sasar kudu dikanyakeun eta dalil naon? Dalil tafsir. Akan cek badu mah disyaratkeun kudu ngadahkeun dalil tafsir. Cek jumhur mah cukup dalil naon oge ijmali. Kunaon jumhur ulama nyukupkeun kana dalil ijmali? Apaleueun jumhur ulama mah da ahli ma'rifat. Orang-orang mukmin teh bisi maneh-anehanana ku nganyahokeun dalil tafsir lain semakin ma'rifat justru semakin naon? Sasar. Matak cukup lah ku dalil naon oge ijmali teu disyaratkeun teu diwajibkeun. Ada setiap akidah tina ieu akidah anu 50. Ari dalil tafsiri nyata contoh Maidah ada dalilu naon dalil ayana Allah kitu nya ieu ayana makhluk ayo kula ada makhluk paya kulo lahu asal makhluk dalam kalau cerita tina segi naonna tina segi imkana tina segi jihadna nya lamun jalma ditanya naon anu ngajadikeun dalil ayana Allah oh pangna ayana Allah teh sabab ayana naon makhluk ti jihad mana ayana makhluk kan makhluk teh moal aya lamun teu diciptakeun. Tuluy disebutkan Allah qadim teh peda naon? Oh peda ayeuna makhluk anyar. Setiap anu anyar butuh kanu naon? Anyarkeun. Sanu nganyarkeun kana makhluk? Gusti Allah.
Nah, jadi diperinci ketika aya nanyakeun dalil ayana Gusti Allah, maka nu kitu ngaranna tafsir. Ngalamun teu dijawab deui, aya Allah teh aya. Mana dalilna? Teu apa. Ceuk satu ayana Allah, aya we, ceuk saha? Ya ceuk ajengan geus we. Mana dalil Qur'anna? Tah itu berarti jalma nu kitu ngan saukur cukup nganyakeun dalil naon? Ijmali dengan nyakeun kana dalil tafsili. Tapi cek jumhur mah cenah dalil ijmali oge naon? Kapin cukup indah jumhuri menurut ulama jumhur. Ulama jumhur teh nyata mayoritas kaseuseurang ulama terutama dina bab ilmu tauhid. Tapi hukumna taklid kumaha ari taklid? Ayarifa al-aqaidal khamsina walam yarib laha dalilan ismalian au tafsilian. Nganyaokeun kana aqaid anu 50 tapi teu nyaho dalil ismali jeung tafsila. Nyaho wujud kidam bako bahkan sok dina domkeun ku ibu-ibu ketika bade naon? Bade ngaos. Wujud di dalam bako rame teh ibu-ibu teh nya. Eta ngan saukur nyaho wujudna kidamna bakona. Teu apa? Wujud teh naon? Wujud akli, wujud aridi, wujud idopi. Teu apa? Bako jamani teu apal ayeuna kidam nu kumaha wal awal wal akhiru teu apal ayeuna azali qadim ngan saukur apa nyebutan we bahwa cenah sifat anu wajib di Allah teh aya 50 di antawisna sifat wujud kidam bako. Teu nyaho nu kitu ngaranna naon? Taklid. Teu nyaho dalil ijmali jeung dalil tafsili. Pahtalapa bahkan diitilafkeun ku para alim ulama hukumna taklid teh teu cukup. Ya, bahkan jamaah anu taklid itu hukumna naon? Kafir menurut saha? Ibnul Arabi jeung Imam Sanusi. Dengan catatan kudu ditabayun deui kurang. Kunaon Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi anjeunna nyebatkeun teu cukup jalma anu naon? Taklid, bahkan jalma anu taklid hukuman naon? Kafir. Ieu teh kudu disimbangkeun ku urang. Maksudna Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi mah supaya jelema ya pikeun anu mampu berpikir henteu ngalap cukup. Supaya aya rasa sieun. Aduh sieun geuning nu taklid mah dihukuman naon? Kafir. Geus neangan dalil. Tah eta kaapikan ulama. Emang kasebut garis keras, tapi kerasna keras benar. Tegas keras tapi penyayang. Justru lebih naon? Lebih cinta Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi supaya naon? Jelema teu leha-leha, boga otak, boga kemampuan, salagi mampu mah pake eta otak pikeun neangan naon? Dalil. Matak anjeunna berpendapat teu cukup naon? Taklid sehingga kan dijalma taklid hukuman naon? Kafir. Tapi itu berarti kafir diulang-ulang gampang. Wah mana emang harus ukur taklid berarti mana emang kafir. Diseimbangkan ku kawasaha ku para ulama jumhur ulama bahwa cek sapali ulama mah cukup taklid. Sabab dina bukti nama geuning Imam Sanusi oge cenah di ngang anjeunna karena pendapatan nyabut di bahwa cukupna naon? Taklid dalam arti dina situasi Imam Sanusi nyarioskeun bahwa kafir jalma anu taklid itu berarti dina situasi jalma anu boga otak, boga kemampuan, boga akal, kok ngangkeneh ayeuna pikeun neangan elmuna tuluy marahneana naon? Taklid batal dihukuman naon? Kafir. Itu ngaluarkeun hukum dina sikon. Tapi kulantaran jalma teh geus rada malikir aya mah loba nu saladar, loba nu hijrah, loba pemuda-pemudi hijrah ikhwan dan akhwat naon? Hijrah. Maka cukup wae cenah naon? Taklid. Cek saha? Cek kajumuran ulang bahkan pendapat Imam Sanusi dicabut deui dina masalah nyebatkeun bahwa jalma anu taklid hukuman naon? Kafir. Tapi bahkan cek Musarif kuring oge emang teu ningali dina kitabna Imam Sanusi bahwa Imam Sanusi ayeuna nyabut karena pendapatna cukupna iman taklid. Dalam arti Imam Sanusi tegas ya. Tapi di naon diseimbangkeun ku naon? Ku jumhur ulama. Ta ulama ge kudu kitu nya di zaman eta kudu kitu. Lamun dina mobil aya gas, aya rem. Gas hungkul alus moal. Rem hungkul alus moal. Moal. Jadi moal maju. Ngata kudu seimbang. Waktu ngagas, gas. Ya. Gas taat, rem maksiat. Maksiat rem. Jadi waktu ngerem, waktu ngegas. Tak imam gitu para ulama ge. Waktu ulama ngegas, bagian ulama tegasna amar ma'ruf nahi munkar haram, kafir, musyrik, neraka. Itu nya jawabannya halus. Waktu aya, bagian aya ulama bersyukurlah pada Allah. Jangan lupa ikhlas dan tawadu. Sabarlah kepada sesuatu takdir yang diberikan Allah. Marilah kita istighfar. Subhanallah walhamdulillah. Aya waktu kitu
Ya, waktu naon urang leuleus. Di saat urang kudu leuleus. Aya di saat urang waktuna kudu tegas. Kudu Yahudi Nasrani. Kafir. Kudu nya serang. Ulah waktu perang kieu, waktu perang ayeuna tawado, mangga atuh ti payun bade deungeul mah. Biasa teh adi ti payun. Jeger, pae abdi nya atuh nuhun. Gitu waktu perang. Waktu tawado. Waktu leuleus. Gitu para ulama ge gitu. Aya bagian garis keras, aya bagian garis cukup bikin merendam. Nah, gitunya pentingna naon? Dina organisasi para alim ulama kayak gitu. Seperti kan organisasi dikobongkan aya nu bagian keamanan, berarti tegas ulah seuri keamanan mah. Haram jadah, keamanan seuri. Bid'ah lamun keamanan seuri, kudu tegas. Supaya naon? Batur teh naon? Berwibawa. Batur teh aya segan. Ya, kudu tegas. Ya. Lamun pendidikan mengajak hayu. Jadi aya bagian tegas, aya bagian lemah lembutna. Nah, mudah-mudahan urang bisa menghadapi takdir Allah. Waktu tegas, waktu lemah lembut. Jadilah orang yang tegas setegasnya, sekeras batu untuk membela kebenaran. Tegas tapi penyayang. Jadilah orang yang lemah lembut, selembut-lembut, lebih lembut daripada sutra di waktu orang kudu lembut. Mudah-mudahan manfaat. Muqaddimatun i'lam wallahu a'lam bishawab. Amin.